wangsul di Mekah tacan sasasi di ditu mah salat lohor teh jam 11 geus berangkat ke masjid Jumatan jam 8 jam 8 terus aya di Masjidil Haram eta watek sugan teh rek kabawa ka Indonesia datang ka dieu teh setengah 12 deui eta teh kiaina teh dia kumaha bangsatna taurang ayeuna hijrah kan awal waktu da tugas pokok jelema diturunkeun ka dalam dunia teh tugas pokokna masa taya kajabi ibadah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun kami teu nyiptakeun jin jeung manusia cek Allah kecuali gesan supaya ibadah kabeh ka Allah. Ari ibadah kabagi dua, hiji ibadah mahdoh, kadua ber mahdoh. Ibadah mahdoh teh salat, puasa, zakat, munggah haji, ruku, sujud, tahiyat, awe salat. Ber mahdoh usik, malik, tani, dagang, rezeki jeung sajabana dahar keluar asup imah. Keur jelema mukmin mah rek mahdoh ber mahdoh ge termasuk kategori ibadah. Urang ibadah khususna salat. Memeh datang waktu salat teh urang geus gaduh abdas. Ngantosan sumpingna datang waktu salat. Saan ngaduakeun ge malaikat Allahumma gfir lahu Allahumma hamhu. Memeh salat urang wudu heula bari tigin sesuai jeung aturan fikih. Pokosok heula kan gitu. Betak juri corona teh kamari teu aneh urang Islam geus biasa. Arat ka dieu banyak tapi ka kiai ge muyang pan harita dipaksa kita kokosok kiai mah memeh aya corona geus kokosok kita make masker kuring mah cadu keur rame corona pandemik disebutna teu hayang mung naon sabab eungap percuma baham di maskeran ngomongkeun tatangga teu eureun. Ya hakikatna nama eta teh mun dipikir tentang pandemi bohongan bangsa dunia teh teu eureun ngagorengkeun batur tah dilatih bangsa di halangan. Terus nu kadua jaga jarak terus deh. Physical distancing bahasana urang Islam mah jeung awewe lain mahram di baheula ge jaga jarak pan gitu. Tambahan deui naon ieu? Hiji deui teh. Apaan tilu deh coba sok kokosok pakai masker jaga jarak malah 5 ya harita urang mah insya Allah urang Islam geus dilatih kokosok beres kokosok disunatkeun minggu lama fikih ditangahkeun ka langit soja ditingalikeun maca doa Allahumma ij'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirin ngaji baheulana ngoreksi eta we heula beres itu digibring-gibring samping teh bari maca surat inna anzalna deg ka masjid make pakaian bersih bari rapih keunai teu-teu we warnana warna bodas ieu merek salat make kaos partai we malah usum pilkada mah tukangna teh foto calon bari huluna teh dibalikeun ka handap bari tulisan pokna teh siap jungkir balik membela rakyat kapilih we teh nolol deui sia teh da makmum di tukang teh lain babacaan hayo maca tulisan dina kaos warnana warna bodas da teu meunang kisahal salat make warna hideung boboro hideung rek warna bulu hideus ge pek teh deui jeblos ka masjid lengkahkeun sampean belah katuhu pertarosanana teu meunang ka asup ka masjid ngalengkah suku kenja boboro suku kenja masih rek ngagajung ngepek teh deui teu sieun pites pacokor jeblos ka masjid dawa ka calik cek Nabi salat 2 rakaat tahiyatul masjid garana calik we ngantosan sumpingna waktu lohor datang waktu lohor ngong adan dikumandangkeun terus komat pilih di antara jamaah nupang saya nak bacaan anak kori disebutna cek ahli fikih ngan lamun jadi imam jeung Nabi sing bijaksana idza shalla ahadukum bin nasi falyuhaffif di mana anjeun salat mimpin jadi imam batur ngamakmum ringankeun dina bacaan dalam artian maca surat ulah kumaha kudu jadi imam
Rakaat kahiji beres Fatihah teh surat nanti Al-Baqarah. Kedua surat Yasin. Direret teh ka tukang makmum aki-aki genep pingsan kabeh. Perhatikan cek Nabi pan makmum teh jeung ora kabeh aya nu tos pikun, nu nyeri tuur, nu nyeri cangkeng leres. Nu moe pare bisi kahujanan, nu kabrengseng hayang jadu. Hari imam lila teh maca surat makmum tika kababayan dina sajadah. Saya deui imam eta aya wagelan ajengan aya halangan, pilih deui di antara jamaah nu pangsaena. Biasana lamun di Sukabumi imam teh aya teh sok silih jongklokkeun jiga monyet di pentawada. Sia cenah imaman pan ajengan eueuh embu. Hayu cenah pan kungsi masanten digelar tangi, bener kungsi masanten pan teu biasa jadi teu bisa. Silih jongklokkeun teh. Aya pemuda nekat. Hari ini jeung imaman mah aing teh kabisa ngan sakulhu-kulhuna. Beres Fatihah kulhu ruku sujud nangtung deui beres Fatihah rek maca kulhu mikir teu boga ilmu. Benang teu cenah kulhu deui. Makmum ngadagoan. Imam ngahehenen keneh pan ceuk ahli fikih tugas makmum maca subhanallah ngan kate maca subhanallah na lain niat ngingetan imam maca subhanallah sateh zikir we ngan imam sing ngarti matak makmum maca subhanallah ge aya nu kaliru. Subhanallah cek imamna dari poho nu jadi pasoalan teu bisa di surat nu sejen. Subhanallah ayeuna kadesep ngareret ka makmum ka tukang kenging kulhu deui cenah. Cek makmum teh mangga dilajeng cenah. Cek musa urang terlalu ceuk salat ngomong untung dewek teu ngomong. Aya imam, aya ilmuwan ngan teu make aya jelema aki-aki aya ilmu ngan teu make akhlak. Mana boga ilmu teu make akhlak? Make kolor geus 4 bulan teu diseuseuh. Cek pikirna moal salah dina kolor teh aya najisan, salat mawa najis teu sah cek ahli fikih eta teh syarat wa idang tafasyartu in tafal masrut cek ulama usul fikih. Leungit syaratna mah teu sah nu disyaratana ge matak porosotkeun kolor teuneun tukangeun. Dalamun make akhlak mah porosotkeun di luar gantungkeun di hang bedug. Aya kolor kotor aya najisan bawa ke masjid. Gorerkeun tukangeun makmum sujud kana kolor aki-aki. Galin babacaan hayoh bersin. Eta teh aya ilmu ngan teu make akhlak. Da kaum muslimin punten bicara akhlak mah lain bicara halal haram. Sanes bicara hak jeung batil tapi bicara akhlak mah bicara pantes jeung teu pantes. Ta model kuring ieu make kopiah ieu teh akhlak. Lain kita agama make kopiah ngan cek agama tutupi mastaka cara nutupanana ku kopiah mangga ku kain kitu naon lalajuan urang zaman dan tutupan mastaka teh ku kain ku sorban. Ngan akhlak kiai mah di Indonesia khususna kiai komo bari keur ngaji nutupan mastaka teh akhlak ku kopiah. Sok kuring ayeuna keur ngaji make helm. Pantes teu? Teu nyiar-nyiar ditilang ku camat. Tayu model di sarung kade lain kita agama make samping ngan cek agama tutupi aurat. Cara nutupanana ku sarung mangga ku kain kitu naon. Ngan akhlak kiai nutupan ora teh ku sarung uring pulang anting ke Mekah nutupan ora teh ku sarung itu di sarung ke lain burut sanes bagian tina akhlak. Tayana mustami calik dia kieu ieu teh akhlak. Uring ngaji mustami calik akhlak, uring ngaji mustami di gimrang teu ngajedog jore patut si akhlak teh. Kesel atuh teh menikah ka nu eureun ka itu hayu di budak. Ditakul buru. Ari heueuh mah make akhlak, ciat teu ngajedog keur ngaji mah. Kunaon ge amak-amakan lapar aing lah. Wangsul deui ta urang beres salat tong likum-likum ganjel urang Islam mah. Wiridan komo poe Jumaah baca musabihat
Fatihah 7, Qul 7, Wabi Falak, Wabi Nas 7, Ilahilah Suribil Dosyahlah 7 tambahan. Pantos surga ku Allah dipolongokeun kabeh kok rek asup lewat pintu mana efek teh teh. Ya masih eta lain likum gajreng. Ningali sina ustad heran sabet ku si eta. Jelema goblok. Malah loba nu teu tulus jumaahan dauh ilmuan. Datang teh ka masjid kasambak imam keur khutbah da balik majar teh kaporotan padahal asup we entong diuk salat ngan ulama fikih ringankeun bacaan datang ke masjid poe Jumaah imam geus meunang sarakaat salat imam uluk salam urang nanggung deui datang ke masjid imam urang Allahu Akbar barang bar di imam uluk salam entong dibatalkeun salatna 4 rakaat apa gitu biar sing ecrek we ngajinya malah ayat seperti ecrek pisan jo ka masjid poe Jumaah kasa umur-umurna ge pantara salat bahasa kemajikan lagi ngajaran datang ke masjid doang pantau masjid ku DKM ditulisan lubuk mawa HP ku dipaehan da balik deui atuh akan kena teh cios Jumatan atuh da kira-kira aing rek di pojoran dumeh mawa HP ya ku boloongan we wangsul deui ta ibadah mahdha khususna salat dipigawe beres salat teh sing pageuh atuh geura ku keberat teh diaplikasikeun dina kahirupan sapopoe estuning rintih jeung ati-ati hirupna sadar kana tugas hirup yang dikadunyakeun ku Allah fungsi utamana ibadah mun can keuat keur hijrah jelema nu geus tuhu ibadah batina musyahadah ka Allah mah nu ngeunah teu ngeunah ge teu oleh ridho nu teu ngeunah diganyel lain ku sabar deui ku ridho naon sabab hatena geus pasrah tumarima ka Allah da geus dicipta ku ibadah khususna salatna can ngarti makian ini perkara nu teu ngeunah cek nafsu teh belum tentu perkara goreng itu teh nu terbaik cek Allah ngan urang teu paham innama yu'allimukal man'u liadami fahmika anillahi bihi pastina manusia sok rasa kecewa jeung haneueul mun perkara dipikahayang kanyataanna teu sesuai jeung dipikahayang pan urang hayang mah beunghar tapi balangsak nu kalah ngalong ka imah urang hayang mah tani jadi malah sawahna dikauruhkeun nu nyisa ge malah kubeurit usaha hayang lancar malah tanggungan cilok lagi digadekeun rumah tangga hayang runtut raut sareundeup saigol sabihanean tapi kalah ka pamajikan menta diserahkeun tong Rasulullah eta teh aya nikmat kan boga anak hos bae tong Rasulullah nih tong Rasulullah rencana Allah eta anu maslahatna kita boga anak kuloba teh pae hiji teh pan boga 5 aya 4 deui da puring ka penting ieu boga anak teh geus 5 kagenep hanca nya naon deui ge magawe ketimu macul teu bisa nungulikeun mal aya pagawean hayeuh nyeungan budak malah nu kadua mah umur 20 tahun awewe kawinkeun ka santri dikawinkeun poe Senin malam Rebo maot keluarga lalewe cing teh tong lalewe heuceuneuh pan ieu teh maot budak teh menang pikahayang tiba heula atuh kudu jengjerikan cing teh da ieu nu maslahatna minimal anak wae mah tekor para baneun jika sadis ngomongnya pan urang ge dititipan ku Allah urang ge belum tentu teuing isukan teuing paget da titipan di Allah tang Rasulullah pamajikan menta diserahkeun urang geus isyarah nanya ka Allah ternyata jawabanana ku diserahkeun tong dikukut piceun Allah rek merek ganti leuwih hade daripada eta hiji cek hikam gitu nomor kedua kuring pengalaman mata ngomong gitu baheula banyak di pasantren kawin resel boga anak gawe teu timu macul teu bisa pamajikan hayang jajan anak hayang jajan rek kuli teu timu macul teu bisa rek mingpin tahlil teu kabagian jobna ku kieu senior panahirna mah pamajikan usul minta diserahkeun dukung ku inung cenah nyai rek kira majuna kawin ka ustad beri pangangguran mending ora keneh minta diserahkeun atuh aya dukungan beuki nganyok diceun
tengah Rasulullah yakin Allah rek mere ganti bener lamun masih keneh pemajikan kasih eta ayeuna umurna 48 tahun kabayang pewatna kawin deui we hari teh kan umur 17 tahun ayeuna teh kakarak 33 tahun matak teu kudu nyandung da teh seger keneh horeng Allah nyokot teh ternyata rek mere ganti neueuh hate tong Rasulullah jelema nu geus dicitak ku salatna mah taraga lider pasrah we da salakadar nu dititipkeun teh ukur beuji terhak guna pake can kaharti cek urang gelar tanhi urang yin analogi urang dieu ieu sok Bandungan urang diajar saharukeun hate ka Allah urang dieu rek angkat jarah ka Cikundul osok jarah sok jarah nu tara jarah mah juri gua habi kata teh lamun dinisbah mah cek Ibnu Malik jadi Wahabiun nya tinggal ieu bab nisbat dikasrohkeun huruf akhir teh panu nempel ketempelan ku ya musatadah wajib dikasrohkeun kitu dengan urang mah tarek jara osok jara berangkat teh opatan urang gelar tanghi teh nu duaan masih keneh jijing dina makom syariat bari tauhidna acak-acakan nu duaan deui makomna teh geus musyahadah ka Allah geus teu bisa dioyakeun tauhidnya kapayun we ka jalan neangan tumpangan gratisan anu ka Cianjur kan gitu ka Cianjur hayang nepi aya mayar mung ngeluh liwat di belah wetan di arah Cidaun SS anu lahirna tahun 85 kabayang kolotnya kiri bentuk ideal tapi Rabbul Alamin ngerasakeun eta SS teh teureun supirna teu nicak rem dan nu duaan mah tauhid acak-acakan ngudruk mabokna dasar SS butut sok pikir ku akal nu sehat nyaho ge butut atuh beusnya mangga dipegat malah tepi ka beak bahasana aing ge nyaho eta teh sabaraha hargana teh murah cenah sia bari meunang ngalisingkeun dasar tatangga Bang Emok cenah sia pinarakaeun sia beak lakak dasar ceuk nu duaan mah nu namakom syahadah ulah kitu teu eureun teh Gusti teu ngerasakeun naon daya upayana urang lamun Allah teu ngerasakeun matak teu eureun ge pasti eta teh kersana Rabbul Alamin jeung Allah rek mere ganti mobil nu leuwih hade daripada eta wabokna teu narima keneh tong dakwah cenah sia aing ge kieu-kieu ge cenah alumni gelar tanghi sia di madrasah goblok cenah sia dakwah teu narima jus PSS teh ka arah Sindang Barang teu mangkuk sababaraha waktu ti Cidaun keneh liwat ngagidik mobil warna hideung merekna Pajero Sport numutkeun beja mah hargana 675 juta jika nu kuring lain aku punten pelatna lagi nomor pelatna tacan keluar masih Indrayan kan ini tong dipikiran Indrayanan hartina teu wani meugat naon sabab dinu karumasaan cacakan SS butut ge dipegat teu eureun komo mobil mewah bila kutingiluhan dipegat nebogana tapi Rabbul Alamin ngerasakeun teu dipegat ge haji ditoel hatena ningali ngariung opatan reg eureun kakarak nu duaan teh geus mulai sadar oh SS teu eureun teh geuning ieu gantina pencet teh ku haji teh nu boga Pajero teh kacana teh dirunkeun beda panjang mobil butut nurunkeun kaca teh lain dipencet digoyang ku supir teh ketika lakat leket kesang teh kakarak sakieu turunna teh haji nanya bade angkat kamarana bade ka Cianjur Kang Haji kumaha bahasana cek haji Kang Haji teh megat tiranca buaya keneh neangan jelema nu rek ka Cianjur hayang boga batur ngobrol dina mobil ternyata Gusti ngerasakeun ieu mangga jeung Kang Haji naik kaciri teh horeng SS teh ngerasakeun eureun teh ku Allah rek mere ganti neuwih hade gantina ge Pajero mangga cara-cara lik naik malah anu saurang mah senal gedilaan dijingjing
cek haji di tekeng gitu anggo we pilih kotor cenah Kang Haji sabios ke Kang Haji disetip ayo ya cek haji teh bade ngaleueut atuh cenah kantenan we Pak Haji punten aku mah teu ngan nyana ke Kang Haji teh kerating deng 2 ewang teh sabariji 2 ewang rek nanya mayar teh gawe henteu Allah ngeresakeun kerating deng 2 ewang kisah Abdul Fatah ngaji di gelar tanhi geus deukeut ka setengah jam Gusti teu ngeresakeun aya weh kerating deng ada iya saliwat banyak lain ngomong nyari ngawe bidang panitia saliwat mah dia kisah giliran panitia lain ngajak jelema hatena jeung hareup ka Allah tong ngarasula itu maksudnya pesan moralna daweuh batalina perkara nu dahar jeung gawe weuh batalina dah nu teuang ku ibu yang datangna ti salaki sanes sumberna ti Allah ngan datangna lewat tangan salaki dalilna mana lalajuan ieu panumpang ge obatan tegara we bari teu mahal bari teu maya aya rezeki mah ti Allah 2 ewang Kang Haji cenah ditampi mana cenah jual minum eta teh ya contohna teh ieu mah eueuh urang aqua we Aldina ulang ngarasula rek ngomong naon ari Gusti teu ngarasakeun catet ya geus kasep tadi cing eta rek kamari sia cing atuh kolot ngaji tiung teu boga ka era teh eta teh ikhtiar nyaran Gusti ngarasakeun napekeun rasa ari ka dieu teh maksudna mah oh, diajarnya harus hati kabah cek haji teh sok nyara resep kandenan cenah Pak Haji nah cenah Pak Haji geraku ieu mobil sakieu sayana bari weuteuh hargana ge ratusan juta lebar teuing dia ngarokok kumaha cek haji ieu mobil teh rezeki ti Allah tong kasiksa ku bana teu mobil butuh ruksak mah meuli deui di dealer pan loba nu gablek mobil 3 belah dipake udud-udud acan kasih saku banda eta mangga cenah ngarokok cek haji teh 3 bungkus ewang mayar ya gawe henteu henteu aya rezeki ti Allah 3 bungkus ewang ye ngaji sak jam leuwih panitia mere ulun gerak sabungkus lain ngawiwinan da kudu jujur jelema maksudna taya fatalina jeung ngaji terus taya fatalina jeung gawe pan urang ge usaha turun subuh datang maghrib menang bati menang ngan teu kahakan naon sabab aya nu nyopet bener ibu ayeuna ku salaki kita di teu dibere nafkah ngaji ke gelar tanhi wangsul di dieu dibagi besek ke panitia meureun ka mata dipake meureun teh bisi teu persiapan balik mau besek datang ka imah dibuka tuang besek di panitia di salaki sanes ti saha ti Allah ngan lewat panitia kahartos tak tong Rasulullah diterima tadi ge atuh nuhun baboro dibere sabungkus dina henteu na ge menyang Rasulullah lewat ya tuh sedang barang ka dieu ke Cibinong Kang Haji cenah ieu mobil teh manawi kuninga tapi teu yang disebat kepo cenah sabaraha ieu teh hargina cek haji 675 juta dadakar ieu teh 4 kali 4 malihanan cek haji jakatna ge ku Kang Haji can dibagikeun malah Kang Haji mah mun barang beli sewa di zakat teh sakaligus diinfakkan di sedekah raresan salira ngiring ka Pak Haji ieu zakatna sakantenan jeung sedekahna 5 juta ewa gawe teh mayar teh aya rezeki ti Allah 5 juta ewa
kisah hal ngaji digelar kanghi can pugu mata raheut hate lamun nyebutkeun ayeuna mah menang kisah hal teh mahal nya iraha aing ngarget make nyebut mahal baboro dibere teh dibere ge nya teh ngutruk lain teh ada orang rezeki we di Allah pasti Allah mayar lewat jalan lain ka hal itu ada cek panitia alumni caduk peluk teh dibere mah buktikeun beres ngaji tong dibere duit hiji moal lagi kedua moal kukulutus dengan pecak 2 bulan ka hareup onang deui cek nu goreng hadiah mah pasti moal datang sabab ayeuna teu dibere duit lain teu datang sote Gusti we teu ngerasakeun da ayeuna ge naon daya upaya kisah tong